Amu, amu, kadieu. Aya naon ari ilai, meniriwe. Aya naon atuh kabayang? Itu tingali, si Abah jeung awewe. Mana? Aeh, aeh, dasar aki-aki tujuh mulut. Lain mikiran jempep pae. Ngadon indah hoi jeung awewe gelis. Lain gitu, ambu. Ulah salah paham heula. Abah mah teu salah. Justru Abah teh narek si kabayan. Teu percaya, tuh tingali minantu dirinya kalakuan si kitu. Teu gablek cerok hareupeun nitoha wani-wani salingkuh. Aduh eta si kabayan kurang aja. Aya naon, ambu? Itu tingali kalakuan salaki mane. Teu jeung adeh, hareupeun nitoha meni wani-wani ka awewe. Kang Kabayan, ah, kitu mah teu rido Kang Kabayan salingkuh ti kitu. Aduh, iteun bojo Akang anu demplon. Ceuk saha Akang salingkuh? Akang mah satia ka jeung iteun. Ah. Aduh Nyai, dengarkanlah. Aduh Nyai, dengarkanlah. Cintaku tulus dan suci sama Nyai. Kalau kaca bisa pecah. Ieu itu mah moal aya dua. Ah. Akang bogoh pisan ka di iteung teh. Ieu saking akang nya ka iteung. Keun diseuhan mah ku akang. Terus eta ngepel, nyangu, masak, jeung ka pasar, keun ku Akang. Sugan modal Akang. Wah, bohong. Nya heueuh atuh. Mak nya ku Akang kabeh. Ih, Kang Kabayan meni kitu. Bener Kang Kabayan teh salingkuh. Sumpah, dek bisul sa RW. Akang teh nyarek si Abah. Si Abah teh kan geus kolot. Era tuh kolot-kolot beurenjen. Tuh tingali buktina. Aduh, eta dasar aki-aki kolot pedegoh. Lain ngambu. Abah mah geur mamataan penyaji dangdut. Ulah sakagoda salaki batu. Eta teh dosa. Ieu teh mana nu bener atuh? Ngadon patuding-tuding. Tuh, si Abah mimitina. Si dipane siap bohong. Abah nunga mimitian. Tok lah, ngara-rame
singgelut gelut geur we mah dirukung saya da apa saya yeuh jeger binong naon ari maneh dipilueun kalem kabayan keun ku saya si Abah mah cetek atuh lawan we piraanan aki-aki ari maneh naon maksudna ngadukung si kabayan ari maneh ge kan sarua ngadukung si Abah wani maneh no Dela, kan anu pasana oge aing. Nah marane galerut sok atuh dukung Abah teh. Oke, beres Pak. Dah jarweta si kabayan teh luta ka kolot. Tah ieu Bah, jengkek beungna. Ledo cokorna Bah. Tah tidinya cas jar. Sip. Alah, aing ge moal eleh. Kalem kabayan. Si Abah mah geus aki-aki. Sakali dadat ge ngegubrag. Professional wrestling for the heavyweight championship of the world. Are you ready? Wrestling fans. Keluar kita Cimane Cikalong Cikopi dan pintit muka gepeng kecoa bunting babi ngepet dinosaurus brontosaurus kick. Ayo naon ieu teh? Beus ya. Kolot-kolot tengkableg ka era. Ari maneh usum kene galut. Cing atuh. Kudu mere conton alus ka barudak. Ulah kitu kalakuan teh goreng. Yeuh, marane teh geus kalot. Kudu era ku umur atuh. Kudu akur. Untuk kendala penelek sia. Saya teh salah ku eta di darah ieu. Ngarasa era gableg warga siga kieu. Kumaha ieu teh nyemitina? Tah eta si Bolok nyemitina teh. Si Dik si Badon ngeulaan. Ari dong Badot. Salah eta. Abah Badot mah. Ya kumaha marane? Rek Badot, rek Blekok sarwana. Cicing, eta rek wawancara? Heeh. Cicing kebayang. Sok maha Pak RT. Muhun Pak RT, abdi bade Cicing. Ieu eta kumaha ngomongna? Ari mana yang garang gue mah? Ma?
tong ditincak atuh cokor aing. Aduh, jadi nyeri. Nyaan, aduh. Iya, gara-gara si Popi, tah orang kudu jadi RT. Matur masang bulu mata tina pangon, aing dina luhur biwiran. Duh, kacida. Punten ah penonton. Aduh, punten Pak RW. Sim kuring selaku RT di daerah RW 0. Ngaraos isin pisan. Kumargi gaduh warga sapertos kieu. Atuh ka panonton, wargi-wargi anu sanes oge omat ulah tawuran. Atawa nepi salah paham. Urang teh kedah ngajungjung tinggi persatuan jeung kesatuan bangsa. Engko dina si kemerdekaan. Leres ke? Kula aya nu garolot siga kieu. Eh, naha amannya euy? Di ayeuna ka payun mah urang sirih asah, sirih asih, sirih asuh. Ngisi kemerdekaan ku kabeneran. Ulah ku kagorengan. Ulah diturutan siga warga Simkuring anu sok garolot sapertos kieu. Omat ye, kate pepejeh kasararea khususna warga RW 03 ulah sok aing-aingan kudu kompak kudu seuyunan ulah ngajendong atuh operator kadon dibere musik deui pong jadi aing hayang kengkla jadi WRT poho deui rek ngomong naon terima kasih ya penonton kita, terima kasih kepada sutradara Ibu Neneng Popi serta musik director Bapak Ujang Ubed, pengisi suara Bapak Yaminto, Bapak Rudi, Bapak Imat, Bapak Yopi. Terima kasih untuk semuanya. Ketemu lagi tahun depan ya.